Bismillahirrahmanirrahim. 1 Mukti Sahri Maulid. Bismillahirrahmanirrahim. Coba tulis bait ke-15 di Matan Al-Jazariyah. Wa nunu min tarafihi tahtujalu wa royudani hili zuhrin yudkhalu. Adkhalunya coba ditinggali dari dina matan adkhalu. Cenah aya nu yudkhalu bisa dipertimbangkan. 2. Diitilapun kusabara pendapat ari makharijul huruf. Kutilu pendapat sebutan jeung dalilna. Hiji, Imam Khalil berpendapat, Imam Khalil bin Ahmad berpendapat 17 makhraj. Alasanana amma man ja'alaha sabata asyara fa ja'ala fil jawfi makhrajan wa fil halqi salasata makhraj wa fil lisani asyara wa fis syafataini itsnaini wa fil khaisumi wahidan. 2. Imam Sibawi berpendapat 15 makhraj amma majalah sitata asyara asqatul jawfa wa farraqa hurufahu fa ja'ala al alifa min aqsal halqi wal ya'a min wastil lisani wal wawa min safatain pakai alif lamnya lamun henteu berarti min safataini henteu gebisangan dina kitabna make alif lam make hamzah lam. 3. Imam Kisai tapi Imam Ibnu Kisannya Ibnu Kisan sedang Imam Al-Faruq berpendapat 14 makhraj. Imam Kisai mah Imam Qiraat Sab'ah nomor ke-7. Imam Hamzah, Imam Al-Kisai nu terakhir. Dalilna amma manja'alaha kaliwat berarti di dianya Arba'ata asyara askotul jawfa kasih bawahi ta'ima benarnya kasih bawahi nu ima benar gitu make sin ari di luhur Imam Sibawi gitu. Si. Wa ja'ala makhrajal lisani sama niatan bi jali makhrajal lami wa nuni wa ra'i makhrajan wahidan. 4. Naudu dimaksud kulafa diakhtaruhu dina bait makhrajul hurufi al bait bahwasana makhraj huruf teh lain ngan saukur 17 makhraj tapi kabagi atawa ikhtilaf sababaraha pendapat. Jadi makhrajul huruf sabata asyar makhraj huruf 17 soteh hasil pilihan atau hasil anu dipilih tina seleksi 16 14 17 maka anu dipilih 17 berarti bisa kieu 17 soteh menurut Imam Khalil bin Ahmad. Jadi maksud dina yakhtaru teh bahwa makhraj anu dipilih dina ieu kitab ternyata anu 17 makhraj buktina pendapat Imam Khalil bin Ahmad. 5. Saanu berpendapat bahwa huruf lam keluar tina tungkung leta Imam Kisai sering Imam Ibnu Kisan tadi di luhurnya geus dijelaskan. 6. Namun sabab Imam Kisai Ibnu Kisan tadinya sejelasin di luhurnya jeung Imam Al-Faruq ngahijikeun huruf nun ro jeung lam dina
samakhraj dina makhraj anu sahiji, nyaeta dina tarful lisan. 7 naon wae anu kudu dipersiapkeun dina nalika rek ngabahas bait sifatuha al bait faidatuhu aksamuhu aksamu sifatil asliyah faidah sifat babagian sifat jeung babagian sifat asliyah. 8 ayat sabar aja faidah sifatul huruf sebutan ayatil faidatul ula faidatul ula al faidatul ula tamizul hurufil mustarikati fil makhroji faidatul sani ma'rifatul kawiyi minat do'ifi liya'lama maya jusu ayud koma wa malaya jusu faidah salisah tahsinu kurang iya di dia tahsinu lafdil hurufil mukhtalifatil makhroji berarti tinggal antara bahasa asani jeung asalisa. Lamun diluhurna asani berarti asalisnya. Lamun dihadapna asalisa berarti diluhurna ge asaniah kitu tah. Jadi alfaidatul ula, alfaidatus saniah, alfaidatus salisah kitu. Henteu salah alfaidatus sani ngan nu handapna jadi alfaidatus salisah kitu. Henteu naon ngaranna teh? Untuk klop gitu tapi tenang naon teh itu salah gitu itu salah dina segi jawaban dina segi harti salapan sebar aja jumlahnya sifat ngebukaan lawan 5-10 naon bedana sifat asli ya ini sifat aridiyah. Sifat asliyah mah asifatul lazimatul lil hurufi sifat aridiyah mah mayan sa'u antil kasifatil asliyati wa huwa ghairul lazim. Mis tinggal memperbaiki hal-hal kecilnya berarti ya kurang teliti hal kecil harus diperhatikan. Beres mukti sahri maulidi.